warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil ahad al-fardis somad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan takunu ala sababin na'imil mu'abbad. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhun nabiyyul mufadhalul musyarraful muayyad. Fahuwa hamidu wa mahmudu wa ahmadu wa Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ma roka roki'u wa sajad. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum. Al-ayah maknanya wallahu a'lam bi haqiqatil murad. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadayana jemkeuring ngalajengkeun kana hiji pembahasan anu patali pakait sitnareung ihaplah mubarakah. Walimah pangantenan dibarengan sarta walimah ma'dubah rojaban. Salam tahiyatul islamiyah disimkuring kumargiku urang teda dulurnya al mu'minuna ikhwatun kabeh mukmin ge pada dulur. Khusus salam simkuring musok dingarenan salam tahiyat salam penghormatan anu kadua nyata santos salam awal dikhususkeun ka tokoh-tokoh masyarakat, di alim ulama'na, di tokoh pemudana, di pamerintahanana. Pamudah-mudahan dia marantanana kudat Allah subhanahu wa ta'ala sing dipasihan kekuatan katabahan majuang perjuangkeun agama jeung dari gama urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke sing adil bijaksana, sing istiqomah biasanya peng karena syariat junjunan urang sadayana habibuna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doa nu kaduana disanggakeun nya ka al-mukarram pembagi waktu pengolah acara anu alhamdulillah mantenanana ku syariat mantenana simkuring bisa naik kana ieu panggung. Mudah-mudahan ieu mantenana kudat Allah taala dibarokahkeun yuswana, yang ibadah kadat Allah subhanahu wa ta'ala dijemarkan milik rizkina. Moga bilan mana maut sing maut husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doa nu salajengna khusus disanggakeun ka al-mukarram sahibul bernaka sahibul walimah sakeluarga. Pamudah-mudahan di khusus marantenanana umumna keluargana nya kitu deui sahabat simkuring anu parantos akad tikah nama kamari ieu aya nama walimahna. Pamudah-mudahan ieu keluarga sing dijadikeun keluarga anu sakinah mawadah warahmah jeung barokahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke perjuanganana kanggo wujudna ieu walimahan, pengorbananana dina segi hartana, tanagina, katut emutanana. Pamudah-mudahan sing dibales ganjaran kudat Allah subhanahu wa ta'ala ditimbulkeun barokahna di dunia
babelas nangki di yaumul jaza. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doa salajengna disanggakeun ka khusus warga kampung Lebak Siuh gitu. Mudah-mudahan ya sadayana wasilah ngepatkeun dua panangana ngalemkahkeun dua sampeana sing jadi kaparat dosa kang urang sadayana, sing jadi panghampuran dat Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Oke, sing dijauhkeun tina penyakit batin, penyakit hati, sing dijemarkeun milik rezekina, sing kabayar hutangna. Oke, mautna sing maut husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sim kuring teh sateu acana ibunya bade tumada heula ka sadayana. Kulantaran naon da sim kuring teh sanes ahli tabligh nya. Sim kuring teh sanes ahli tabligh. Ngan kulantaran dipaksa. Jadi we terpaksa ya teh. Kulantaran anu nikah kamari ieu eta teh sahabat sim kuring mau jadi kobongnya. Jadi nyuhunkeun hayang hadirna malahan saeutik-eutik mah cenah pang merekeun tausiah ka mantenanana. Ngan kieu nya pembahasan dipayun ku sim kuring salit bade diajar ngabahas masalah kana nu cumantel kana nikah saalit. Ayeuna deui kaleresannya ayeuna teh sasih haram disebutna teh nya. Kabeneran ayeuna teh sasih haram, sasih anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sasih Rajab sok dingaranan sasih Asom. Kunaon dingaranan sasih Asom? Karena dina ieu sasih umat-umat Kangjeng Rasul nu migawe dosa teu dibejakeun, teu diomongkeun, teu disetorkeun ku sasih Rajab kadat Allah Subhanahu wa taala. Disebut we teh sasih haram karena sasihna dimuliakeun mungguh Allah taala. Ngan saalit sim kuring nya urang silih tausiahan silih papatahan dina ieu sasih teh kudu dialap kauntungan kanggo urang sadayana. Matak sok disebut bulan tobat oge nya bulan Rajab teh mangpang mengpeung bulan teu nyetorkeun amal goreng urang tah urang mangpaatkeun ku tobat kadat Allah Subhanahu wa taala. Tapa mudah-mudahan ya ahli Korea sing dijadikeun jalma-jalma anu ahli tobat kadat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang lupa ayeuna kana bahasan ibunya. Tadi ge ceuk Bapak protokolnya Pak Ustad salit-aliteun bahwa macan Ustad rek ngabahas kana nikah, salit-aliteun rek ngabahas kana sasih Rajab ayeuna nya. Apal barokah arang lumpat heula kana barokahnya. Karena hikmah nikah aya cek pendapat ulama tibnya ahli kedokteran, aya cek pendapat ulama sejen. Hikmah nikah teh ayat 3. Nailul ladah, hibdun nasal, ikhrajul ma'i yadurru. Ngaluarkeun cai mani nusok mata ngabahayakeun bila mana ditahan. Eta cek ulama kedokteran katanya. Cek ulama kedokteran. Tak ayeuna mah urang ngabahas 3 hikmah nikah. Bahasana make bade janas ya. Lamun cek ulama ahli bade mah nu geus nalarakan ukudul juman disebutna bade janasnya. Aya bade janas tam, aya janas nakisnya. Hikmah nikah teh aya 3, nu kahiji barokah, anu kaduana barekah, anu katiluna barikah. Naon apal Bu? Apal bieu barokah, barekah jeung barikah. Aya barikah itu bahasa Sunda. Engke ulah wakananya nya. Aya barikah kan bahasa Arab dan bahasa Sundanya.
Da barokah oge bahasa Arab ya. Di mana aya barokah bijeuna ti Sunda budanya. Ari barokah geus pada apal sadayana ge nya ziyadatun fil khair. Sehingga jalma gumelarna di alam dunia nu diarep-arep teh hirup di dunia teh lain ganjaran tidak Allah Subhanahu wa taala. Da puguh ganjaran ibadah urang mah engke bakal kapanihna bila mana urang geus ngaringkuk di jero kubur cicing dalam barzah mimitina. Ganjaran nu bakal karasa diterima jeung ditolak na kudat Allah Subhanahu wa taala ketika urang geus cicing di jero kubur. Kumaha atuh cara menang rahmat, menang nikmat anu gede tidak Allah taala hidup di dunia disebutna teh cek para ulama eta teh barokah ibadahna. Eta teh barokah ibadahna. Jadi ngaranna teh barokah. Ketika orang kawin ya teh nyata nuturkeun kana ajaran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu diala teh di dunia mah adalah barokahna. Matak aya doa Kanjeng Rasul anu kawareng ti Kanjeng Rasul, Allahumma barakallahu laka, hei Allah moga ngabarokahkeun tuan ka saha Allah, moga ngabarokahkeun Allah ka anjeun hei arus panganten lalaki, wa baraka alaikuma jeung muga ngabarokahkeun Allah ka anjeun duaan hei arus jeung arusah, wa jamaa bainakuma fi khair jeung muga ngumpulkeun Allah antara anjeun duaan teh salaki jeung pamajikan cicing dina kabagusan, cicing dina perkara anu dipikar ridho kudat Allah Subhanahu wa taala. Ngaranna barokah. Jadi teu aya doa anu kawareng ti Kanjeng Rasul kanu sejen ngadoakeun supaya barokah kecuali kanu geus kawin. Mata kudu hayang kawin teh nya. Aya doa anu kawin Kanjeng Rasulna supaya barokah. Kumaha ciri barokahna jelema kawin? Tah nu diarep-arep teh barokah nya. Ku ayeuna mun kawin teh hasilna teh barokah. Jang jelema anu ngarti nu berilmu tinggi meureun basa urang namanya. Geuningan kumaha rasana kawin, kumaha rasana kehidupan sanggeus kawin. Ieu mah urang ngaji pengalaman banyak. Sim kuring teh nikah teh 3 tahun yang lalu nya. Nikah teh 3 tahun ka tukang kupun rama teh ulah usaha teu meunang gawe ge jualan ge teu meunang. Komo ku 5 cara batur mah ulah we. Cek cimkuring teh kumaha atuh hayang supaya geunah ieu hirup maraban anak jeung pamajikan teh supaya ulah nangelkeun we ka kolot. Cicing maneh amalkeun ilmu we geus 6 tahun maneh ngamalkeun ilmu sok pentakeun kadat Allah taala batina ladang maneh ngamalkeun ilmu. Tapi alhamdulillah nepi ka ayeuna pasti kuring can pernah usaha tapi anak jeung pamajikan kajajanan we alhamdulillah barokah berarti kitu ngaranna barokah. Keur ngora mah teu karasa eta teh Pak, keur ngora. Anu kadua aya barokah. Aya nu barokah mah ripuh nya we. Barokah mah bahasa urang. Bati kawin teh barokah. Bekah beteungna meureun nya. Bekah awakna ngamontokan sok aya jelema nu geus kawin kudu ngamontokan awakna. Ngan hanya kal cimkuring meulitik keneh. Batur mah boga babaturan cimkuring. Ditingali geus kawin teh ngadak-ngadak ngamontokan awakna teh yeuh. Komo awewe mah ngadak-ngadak montoknya, lalaki ngadak-ngadak pegangan. Lolobana kitu nya ada ripuh beureun mikiran kasar. Naon eta disebutna? Disebutna teh barokahnya hasil kawin teh timbulna adalah barokah. Ari barikah kumaha? Ari barikah mah cek bahasa Arab sok dibahasakeun ka onta. Ari barikah sok dibahasakeun ka onta, bahasana ngudupruk. Ngudupruk barikah disebutna. Ulama sok ngabahasakeun kana onta barikah adalah onta anu ngudupruk disebutna teh. Barikah disebutna teh nya. Kumaha ari ngudupruk teh?
geus kawina teh ripuh unggal poe nyabak gayat unggal poe nyabak pacul unggal poe antelna jeung taneuh we jeung taneuh jarang manehna gawe dina luhur meja nyekel komputer cara batur nya sakali potret 100 juta potret 200 juta hese nu kitu ngaranna naon barikah aya kitu nu rabi jadi barikah aya coretna cek hadis Kangjeng Rasul ngandikakeunnya tungkahul mar'atu lidiniha wali hasabiha wali jamaliha wali dunyaha padpar bidati din taribat yada ini hadis Kangjeng Rasul itu salah cek Kangjeng Rasul coba pilihan ku anjeun tikah ku anjeun teh awewe teh tingali nu alus agamana solehah bahasa urang nama alus euy agamana teh ibadahna getol akhlakna alus adab tata keramana alus berarti alus ya awe teh ya aya deui awe teh nu sok dikawin teh karena hasabna karena turunanna alus imah turunan darah biru turunan turunan pejabat turunan jawara alus turunan nama ngan tidak beragama ayanya wali jamaliha jeung aya deui lalaki teh nu sok kawin awewe teh karena kaelokanana jeung karena kageulisanana. Imah geulis euy boga pamajikan teh. Teu wani urang nongkrongkeun bisi bogohkeun batur. Hese ngaraksaananya boga pamajikan geulis mah. Aya di nu sok dikawin teh awewe teh karena dunyana beunghar. Awewe teh beunghar. Hayang kawin teh ka awewe nu beunghar. Sugan teh kabengharan teh bakal kawaris ka manehana meureunnya. Tah cek hadis Kangjeng Rasul padpar bidati din taribat yada. Coba ku anjeun awewe anu beragama nu alus agamana. Taribat yada jikalau anjeun henteu nyokot ka awewe anu alus agamana nungan ala kadar geulis, ala kadar turunana alus, ala kadar dunyana beunghar mangka bakal antal tuluy-tuluy leungeun anjeun kana taneuh jadi tukang tani ripuh meureunnya aya di dieu tukang tani aya teu kabeh sugan tukang tani nanya tah eta teh salah milih meureun eta teh besok disebut cek hadis Kangjeng Rasul taribat yada kinayah kana fakir jeung balangsak jeung ripuh diusahakeunana tah kitu ibunya ngeus tatilu sikinya naon bieu teh nu tilu teh barokah jeung barikah geus ngarti euy tah beresan jeung ngaji teh ya geus ngalartieun ta ayeuna kumaha cara ngadidikna ayeuna posisi ngadidik lamun urang boga pamajikan da geus terlanjur pamajikan teh didikeun sanajan kaluaran pasantren ge anger didikeun pamajikan mah ku angpusakum wa ahlikum raksa diri anjeun raksa keluarga anjeun anak jeung pamajikan kullukum mas'ulun an ra'iyatihi sakabeh aranjeun kabeh ge bakal ditanya tentang rakyat-rakyatna pamajikanna bakal jadi pertanyaan jang manehanana kabeh ge bakal ditanyakeun kumaha cara ngadidikna tak ieu nu hesena mah lupa aya urang dieu nu sok pernah metel pamajikanana keur wudu aya neng coba wudu alus euy wuduna mah padahal maneh lagi teu bisa wuduna teh katingalina we siga alus we lah aya urang dieu nu kitu aya salatna petel kumaha neng jajampean salat teh aya nu kitu eueuhnya minang di eueuh we padahal ditinggali kitu namanya salat yang utama termasuk syarat sahna syarat wajibna rukun-rukunna yang utama anu kudu dididikeun ka anak jeung pamajikan babari ngadidik hese sudah ibarat pamarentah merenya ngurus rakyatna urang oge sarua ibarat salaki ngurus pamajikan anak tanggal ngurusan teh boborong urusan batur cina urang urusan yang batur keneh pan sok aya bahasa kitu di urang mah nya
kumaha ngadidik salat teh didikeun cek aturan syara salat teh nya naon cek syara ari salat definisi salat apal cek syara aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa muftatahatun bitaslimi. Ari definisi salat cek pendapat syariat cek pendapat syara Allah jeung Kanjeng Rasul adalah pagawean jeung ucapan anu dimimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku salam salat disebutna eta teh salat cek syara eta teh aya deui cek para ulama salat cek pandangan torekat naon ari salat cek pendapat torekat adalah jelema anu salat nyolatkeun anggapata badana jeung nyolatkeun hate-hateana amal jeung ilmuna cek dina kitab Nasyarul Ibad dijelaskeun aya syariat cek ulama ahli sufi teh aya torekat jeung aya makrifat sok dingaranan hakikat. Salat dina ibadah umum namanya kabagi kana 3 salat teh kabagi sabaraha Bu Pak 3 nya tadi ge tidak bagi 3 aya salat syariat aya salat torekat aya salat makrifat salat hakikat disebutna tak ayeuna mah urang bahas alifnya urang dia kabelah mana kaasup nanya apakah salat syariat apakah salat hakikat apakah salat makrifat nu kumaha ari salat syariat salat ngan ala kadar ucapan jeung pagawean hungkul hate nama ka mana meni urang dia aya teu nu kitu salatna salat bacaan Fatihahna bener mahrojna sifatil hurufna malahan jadi imam gekot make tauseh nagomah sagala apanya make laguna bener gerakanana bener cek aturan syara tapi hatena ka mana meni ingat kana hutang ingat kana sawah nu can dipacul ingat kana sawah rameteun ingat ka budak can dipempesan bisi ngompol rupa-rupa eta teh karak salat syariat disebutna teh salat syariat. Jadi cek para ulama diterangkeun jelema nu salatna karak salat syariat belum tentu ibadahna diterima ku Allah Subhanahu wa taala karak salat syariat jelema nepi ka ngoloto kitab anahna bajurina nepi ka kitab gedena majmu syarah muhadzab hawi kabir ikna Bujaya Rumi Ikna nepi ka katalar kumanihanana nepi ka kitab Al-Um Imam Syafi'i kapaham kumanihanana salatna karak disebut salat syariat disebutna teh aqwalun wa af'alun pagawean jeung ucapan salatna salat syariat. Nu kadua aya salat torekat. Salat torekat teh adalah jelema nu salat pagaweanana salat ucapanana jeung salat hate-hateana jeung salat hate-hateana. Kok bisa salat hateana nya? Bisa ngan makomna geus luhur makom torekat teh disebutna sanggakeun maneh keur salat teh manehna keur salat hatena teu ka mana-mani teu inget kana pihutangeun teu inget kana pigaweun teu inget kana perkara-perkara dunia keur dina jero salatna khusyuk pada Allah Subhanahu wa taala salat torekat disebutna. Tah ieu mah geus murni jelema nu salat jeung hati-hatina bakal ditarima salatna kudat Allah Subhanahu wa taala. Matak cek ulama ahli sufi masuk ngajelaskeun kieu nya dina sarah Fathul Muin na kitab Amul Thalibin kieu ngajelaskeun eta. Coba pikirannya ke urang dia apakah geus nepi ka dinya syarat sahna niat sarta takbiratul ihram kudu muqaranah urfiyah jeung istidor kudu muqaranah hakikiyah jeung kudu istihdor hakiki cek para ulama. Naon anu dingaranan muqaranah hakikiyah, naon ari nu dingaranan istihdor hakiki.
ngancek ulama nu goer rusuk nu lain ulama sufi cukup wae jang jelema awama cukup ku muqaranah urfiyah jeung cukup ku istihdor urfi. Kumaha ari muqaranah hakikiyah adalah jelema ketika nganiatan salatna dibarengkeun sarta takbiratul ihramna manehna dina jero hatena geus salat. Jadi geus salat na jero hatena teh. Matak aya geuningan ahli bid'ah ayeuna jelema salat cukup ku hate cenah salat mah cicing we urang mah. Salat teh cukup ku hate. Bila asup waktu salat we. Bari ngusuk waktu salat euy cukup we ku hate. Eta teh aya pendapat ulama ahli suf bahwa syarat sahna takbir ihram sarta niat adalah kudu muqaranah hakikiyah disebutna teh. Jeung istihdor hakiki ngahadirkeun sakabeh pagawean salat, sakabeh ucapan salat, sakabeh gerakan salat dina keur niat. Jadi keur basareng niat abdi salat, tah kieu salat urang teh beureun maca Fatihah heula, rukuna heula, i'tidalna heula, sujud heula pas bar teh beres salat teh. Bar beres salatna ge. Niat teh beureun nya. Disebutna eta istihdor hakiki cek para ulama nya. Istihdor hakiki. Kumaha ari muqaranah hakikiyah adalah jelema dina niatna teh dibarengkeun pas ngunikeun alif lapad Allah pan lamna ge madna ge mad ta'dim nya nepi ka kudu 14 harakat nu alusna mah nepi ka bar teh bareng beres niatna beres salatna oge salatna beres nya encan eta mah karak salat batiniyah disebutna nya aya nu kitu urang ge aya pan di urang mah niat abdi salat fardu duhur Allahu akbar beres ya. Urang eta mah urang. Cukup tadi cek ulama goer resuk bahwa salat jang jelema awam mah kitu ge geus cukup ngabarengkeun niat sarta takbir ihram. Kumaha derajat ulama nu geus nepi kana makom torekat. Urang ngabahas torekat. Aya torekat urang dia aya rasa ada torekat dikir ya benernya sholat oke aya sholat torekat disebut nanya kunaon makanya sholat torekat tinggali pangandi kadat Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin tempati-pati diparentah manusia jeung jin kecuali titah ibadah kabeh ibadah teh karena nepi ka makom syariat mukhlisina lahuddin ikhlas niat dina jero hatena. Ieu adalah salat makom torekat anu bisa nyolatkeun hatena makom torekat. Torekat ieu aya sabaraha golongan? Aya 3 golongan. Cek ulama sufi torekat aya 3 golongan. Anu kahiji aya makom tajalli, torekat tajalli, aya torekat takholli, aya torekat tadalli. Kumaha jelema anu salat make torekat tajalli adalah jelema salat masih kene riung mumpulung sarta manusia sok berjamaah kene sok campur gaul sarta manusia katingali kene jelas ku manusia tapi geus salat geus bisa salat hatena. Salatna salat torekat tajalli disebutna teh. Nu kadua aya salat torekat takholli. Kumaha ari salat torekat takholli? Katingalina jalma teh tara salat pagaweana gulal galero we pagaweana nguseup pagaweana moro. Iraha salat aja kira wuduna, tapi geus salat cek manehanana. Aya nu kitu urang dia aya ulah dipake gagabah teuing ieu nya. Da kudu ningkat heula nya. Keur macul ditanya kan tasna tepat entos pantorekat takholli teh ya omong teu katingali salat tapi salat ieu derajat para waliullah eta disebut nanya makom takholli disebutna aya kitu nu ngasahkeun salat sapertikeun kitu aya nu ngasahkeun salat sapertikeun kitu aya
karena dina syarat sah salat anggota badan termasuk syarat sah salat. Aya nu sok dingaranan salat ruhaniyah. Dina kitab Safiatul Najah dijelaskeun kunaon ari dina bab puasa awak mah termasuk syarat sahna puasa. Jadi lamun batiniah puasa awak oge kudu puasa, kudu ngajauhan tina beurang dahar. Puasa Ramadan teh awak milu puasa. Tapi kunaon dina salat badan termasuk syarat sah salat. Mata aya jelema ngagoler padahal salat, lain ngagoler padahal sare lainnya. Aya jelema macul keur macul padahal salat. Eta secara hukumna. Kumaha secara dohiriyana? Baheula mama ajengan Abdullah sholawat di Banten. Can pernah ku jelema katingali manehna sok salat, tapi ngomong omongan teh bijilna hikmah hungkul, kalau ulama hungkul. Katingali teh ngagoler, dina tengah imah ngasama ngagoler. Waktu sholat duhur ngagoler, asal ngagoler, maghrib ngagoler. Pas ditanya teh, "Ai abah teh sok sholat tara?" Usaha ditanya cing, kurang masih kuring gitu. Kita ngisahkeun dohiriyahna. Kumaha malikna ari ujang aja tauhid geus nepi ka mana? Malikna teh kitu nya. Ngaji tauhid urang mah karak sapina jauh kene atuh. Ngaji karak nepi ka sapi nepi ka tijan nya. Jauh kene ngaji tauhid karak tijan mah. Kadituna atuh minimalna umu barohin kudu geus kabaheung. Atuh jauh teuing ari jurumiyah Maimuniyah mah nya kitab tauhid teh lalieur itu mah kitab tauhid teh nya. Ta eta disebutna tarekat takhallik disebutna teh nya. Anu katiru aya tarekat tadallik disebutna teh. Jelema salat jeung hatena ngan nepi darajatna kana tadallik. Kumaha sholat jelema nu geus nepi kana makom tadalli, jelema teh sholat tapi ngarasa deukeut awakna jeung dat Allah taala, ngarasa deukeut kaya deukeut basa urang namanya. Ngarasa deukeut ka dat Allah taala, usik malikna, sholatna, pagaweanna asa diperhatikeun ku dat Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh sholat geus nepi kana makom tadalli disebutna teh. Nepi we kana makom ma'rifat cek ulama ahli suf adalah jelema anu salatna teh eta teh adalah buah hasil tina makom syariat jeung makom tarekat pangluhurna teh makom ma'rifat disebutna teh. Kitu salat teh urang dieu termasuk salat nu mana tanya? Salat mana urang dieu? Henteu syariat-syariat acan. Heuh liurnya. Urang mah boborong ngaji enak geus kolot liur atuh minimalna ge anak cenah kudu katala tapi liur teu ka harti keneh meureun keneh ngadengekeun we ka batur ti baturnya tamata ku ayeuna mah nya ku ayeuna naon atuh nu arep-arep ku urang teh ngarep-ngarep barokah da ibadah urang ge teu eceuk termasuk ibadah gagabah cek para ulama ge disebutna. Nu di Arab-Arab adalah hampura Allah Ta'ala. Nu di Arab-Arab adalah hampura jeung fadlullah kaunggulan tidak Allah Ta'ala. Dalam mun diadil-adil mah atuh jelema tara salat goreng salatna pasti disiksa ku Allah Ta'ala. Moal kudu diberi nikmatnya. Nu ka Arab-Arab adalah hampura tidak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bijil we karena keterangan wasari'u ila magfiratin dengan Rajab we ayeuna balikna teh kana bulan Rajab kudu gagancangan anjeun nuju neangan kana hampura tidak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikna teh kana hampura tobat teh disebutna. Jam saraya teh Pak Bu ya teh asal ada penting teuing ya. Tuluy gentong kan geus ngarti ya. Pembahasan kahiji tadi barokah jeung barikah. Pembahasan kedua syariat tarekat jeung hakikat.
arek ngabahas naon deui ayeuna urang ngalempengkeun aya namanya apakah heueuh salat sapertikeun kitu ada hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Kangjeng Rasul nuju calik jeung para sahabatna sumping malaikat Jibril anu ngarupakeun bangsa Adam ngarupakeun jelema bahasa urang namanya datang malaikat Jibril barinuna panangan malaikat Jibril dina luhur gua pimpin Kanjeng Rasul apaleun Kanjeng Rasul mah bahwa eta teh adalah malaikat Jibril kan sahabatna teu arapaleun nya cek malaikat Jibril ya Rasulullah coba bejakeun ku anjeun ka kaula tentang Islam cek Kanjeng Rasul ari Islam teh adalah anjeun teh maca 2 kalimat syahadat nyumponan salat migawe zakat puasa bulan Ramadan jeung muga haji ka Baitullah eta teh karak syariat disebutna teh anu belum tentu diterima kudat Allah Subhanahu wa ta'ala lamun hayangnya amal ibadah urang diterima jeung ditolak kudat Allah Subhanahu wa ta'ala maot ti heula nya hayang teu nyaho maot ti heula ngan aya ari ciri nama ciri jelema anu diterima kudat Allah Subhanahu wa ta'ala amal ibadahna adalah innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar salatna teh bisa nyegah jauh dina pagawean goreng pagawean keji jinah dolim kabatur di jauhan jeung jauh dina pagawean mungkar perkara nu diingkari ku sara nu diulahkeun nu dimakruhkeun ku sara tah karak salatna teh ditarima ku Allah Subhanahu wa taala di urang mah pan lain STMJ euy salat terus maksiat jalan urang eta mah disebutna nya tak jauh nya nepi kana salat makom tarekat teh ternyata dina hadis Kanjeng Rasul martelakeun Islam teh karang nepi kana makom syariat Islam teh jelema geus munga haji kopiahna geus bodas balik ti hajina mah gelo keneh we anger padahal geus sampurna manehna mah rukun Islam nanya syahadatna enggeus salatna asok zakatna asok puasana asok malahan hajina ge enggeus tapi amalna goreng patut keneh eta teh karak syariat disebutna teh belum tentu ibadahna diterima kabeh ku Allah Subhanahu wa ta'ala anu kaduana coba cek malaikat Jibril terangkeun tentang iman antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi cek Kanjeng Rasul adalah iman percaya anjeun dina jero hate nekatkeun anjeun dina jero hate bahwa teu aya pangeran wajib diibadahan kecuali Allah hungkul jeung iman kaula ka malaikat-malaikat Allah iman kana kitab-kitab Allah iman ka rasul-rasul Allah iman kana poe akhir poe kiamat iman kana qada jeung qadar eta kabeh tidak Allah Subhanahu wa ta'ala disebut sholat tarekat jeung hate-hatena iman ka Allah ta'ala aya Yesus kuring diperkuat keterangan anu katilu ku anjeun coba terangkeun tentang ihsan makom makrifat hakikat disebutna cek Kanjeng Rasul anta buddha ka annaka tarallaha ta'ala fa illam tarahu fa innahu yaroka cek Kanjeng Rasul ari pengertian ihsan adalah ibadah anjeun sapertikeun anjeun teh ningali kana Allah taala sapertikeun urang keur salat teh Allah taala teh saperti aya di hareupeun urang geus nepi ka dinya salat urang saperti Allah teh aya di hareupeun urang pa ilam tarahu kumaha lamun anjeun teu bisa ningali ka Allah taala kudu nekadkeun anjeun fa innahu yaroka Allah mah da ningalikeun jeung merhatikeun ka anjeun makom makrifat disebutna salatna kumpul weh segitiganya cek bahasa budak santri mah segitiganya iman Islam iman jeung
ihsan. Ta eta jang memperkuat dalil anu tadi torekat syariat heula torekat tuluy hakikat nyata makrifat kadat Allah Subhanahu wa taala. Hese kitu mah Pak Ustad euy salat euy. Hese nya. Hese tong berani para ibu sim kuring ge canepi nepi ka dinya nya. Ngan sim kuring mangabejakeun sate bisi pamali ilmu diceklar ku sorangan da berusaha bangeus nu dikudukeun ge nu kataklif ku hukum adalah perjuangan sebenarnya pengorbanan jeung perjuangan berjuang urang neangan ilmu na geus sakuatna ibadah ka Allah taala geus urang teh ngan loba-lobana mah anu kalulir nya la tukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah mah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah mah tara merdi kana awak-awakan dina migawe ibadah kecuali sakawasana sakuatna ulah maksakeun ibadah mah we kaula teh aya rajaban da kuat nyumbangna teh euy 100.000 urang maksakeun ngerido teu rido 500.000 ari poe isukan diomong-omong ka batur teh geblek kaduhung kudu rek dibikeun 400.000 hanasna dibikeun PT aya beulieun la tubtilu sodakotikum bil manna wal ada ulah ngabatalkeun ganjaran sodakoh ku diomong-omong jeung ku diunek-unek homonya maka ibadah mah ulah maksakeun pasok aya bahasa urang kuang teu maksakeun mah moal daek we padahal maksakeun teh nu matak jadi ngabatalkeun kana ganjaran saben namanya saikhlasna saridona nya saikhlasna jeung sakuatna ananya urang mah saikhlasna 5.000 lah 5.000 Allah diomongeun bijilna lain ti ikhlaseun nu kitu mah deui nya aya udunan di dieu nu rajaban 5.000 aya bangunna teh manya eueuh da urang belah dieu mah teu jauh beda jeung urang belah lengkong bangunna teh aya wae urang mah da ikhlasna goceng Ustaz jauh ya sabuhana katalian dulur we Kang kunaon sih kuring make ngomongkeun dulur Al Mukarram Ustad Saeb cenah mah kapun rama sim kuring teh baris uwa cenah saurman tenangan aleun saur abdi nya oh berarti dulur meureun ya kumaha barisna ya kapun rama teh baris uwa berarti sim kuring teh jadi akang beureunya Al Mukarram jadi alok meureun pabalik ieu mah ieu kumaha urang-urang keneh mah nya ya alok geus sekolah teh urang-urang keneh nya keheula ieu mah ya ngan teu ngurangi rasa hormat sim kuring ka Al Mukarram nya ku sepuhna ku geus loba amal ibadahna da sim kuring budak keneh saeutik keneh amal ibadahna ge lain kulantaran pangheulana ngasaguyah lain kadenya pan kolot ayeuna masuk kolektif jeung takabur teh padewek pangheulana ngasaguyah teh lain sim kuring mangahormat ka para bapak entos sarepuh ka para ibu nu tos sarepuh teh karena ibu mah jeung bapak geus loba amal ibadahna karena geus loba amal ibadahna sim kuring mah leutik keneh kakarak ibadahna ge atuh mun bapak geus 60 tahun berarti ibadahna nya sim kuring karak 20 tahun ibadahna oge 20 tahun nya percaya teu Pak Bu sim kuring 20 tahun entunya sabaraha tahun atuh 17 maknya Pak 27 bisaan tataonganana sim kuring teh Yosua mah tos 31 tahun Pak salah kabehnya ngan awakna leutik siga budak keneh nya budak sim kuring teh cekolot mah budak disebutna nya tah nu pokal pertamana sim kuring teh hadir ka dieu teh da lain rek ngaji sebenarnya ampun paralun komo mamatahan ajengan mamatahan kiai sim kuring ge papatahaneun keneh nya cicing dina jalaneun keneh cicing dina halaeun keneh ngan kulantaran ku Al Mukarram saderek sim kuring sahabat sim kuring nya pemerintah ngahadiran baik pangadoakeun jadi intina mah doa ti sim kuring
pemudah-mudahan ieu keluargana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tong panjang teuing pas sakitu dialap cekap intahal kalam ilahunna wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.